Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu tepang dangu deui sareng mangbarna. Mitra, sakumaha biasa unggal saban wayah kieu mangbarna ngadongeng bade neraskeun hanca garapan anu katuna dina carios kalayan judul Siluman Gunung Sembung karangan Kiliksa didongengkeun deui ku mangbarna. Ngeraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu anu saratia, micinta mikadudeuh mikaheman kana acara dongeng, mugia ngajantenkeun pangbeberah kana manah. Kalina teh eta mugi-mugi bae sadayana pada sami sehatna. Nu mangdongengkeun sehat, nu dipangdongengkeun sehat sadayana nya. Mangga mitra, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat. Ya ane, yeuh mah yeuh mah nika ciri keneh tapakna. Nah kunaon ari si Yuda jeung si Silawata teh nya? Kadi teh teu aya pisan ka nyaahna. Dasar anak siluman. Ki Jati Luhung kalapasan ngomong. Hatina awahing ku amek atuh Ki Bagus kageteun. Pok nanya ka bapakna. Saha siluman teh, Pak? Ih, lain sasaha. Si eta si kasebelan kawas lain ka dulur wae. Tapi katega nyiksa mani teu aya reureuhna. Cek Ki Jati Luhung bari kekerot nahan amarah kitu teh mah pantes. Sabab beuki dieu teh anak nu dua mah kalah ka beuki pikakeuheuleun. Teu aya pisan elingna. Sawios atuh apana? Sugan we geus gede mah harideng. Ayeuna mah keur meujihna balangor, da puguh keur kitu kaayaanana. Tapi asa kacida teuing Nur ari kitu wae mah. Pawas anu teu diwarah wae, bangkena mah sok mapai ka puhuleungeun. Mun aya naon-naon teh sok mamawa ka kolot. Cek badur teh teu diwarah meureun. Kunu jadi kolot napan kitu. Sumuhun kumaha atuh. Cek Nur sih deui manehna ge ngarasa. Taak ku anak anu dua mah. Barang geur gunam catur kitu, kuru tak aya nu datang tayalian iwatibah ijan. Anu rek laporan yen hayamna aya nu maling, sarta geus aya nu dicuriga nya eta Ki Yudasara. Kabenan, kabenan bisa nya abah di aya picarita eunyeul. Cek Bah Ijan gek biuk dina golodog gigireun Ki Jati Luhung. Nya puguh Ki Jati Luhung teh leuwaseun. Aya naon abah? Ya, di bujeng enggal abah aya yo. Abah teh kadatangan tuang putra nu panengah. Dara-dara tisasa ribet ngadon ulin di abah. Malah make daek babaan tu sagala rupa nari geus sadalila terus amitan. Bangunan lulusuhan ari diteang ka tukang. Si pelung leungit. Kitu cek Bah Ijan tapi can nyebutkeun yen Yudasara anu maling. Nah. Ya Allah, jadi anak kaula teh maling hayam abah. Ah, abah mah can wantun nyebatkeun gitu. Ngan ieu mah kari-kari jang Yudasara mulang, hayam abah bet leungit. Aduh, keun aku paribasa purukuntul kari tunggul, lar gagak kari tunggak. Moal neangan jurig anu teu kaleuleuh abah teh. Huleng Ki Jati Luhung ngahuleng bakat ku bingung. Teu nyana bakal aya deui kajadian sarupa kitu. Laporan sarua lain harita wae. Tapi geus mineng.
Keur bingung kitu Ki Bagus anu tita tadi ngabandungan jadi panasaran. Pak, Pak, danya tadi teh Kang Yuda jeung Kang Wata bade badami rek maling hayam si Abah. Kuing tadi carek di halangan kalah nyabok. Tapi kan nyeri ya jaba cangkeng ditajong. Cek Ki Bagus papata atuh Ki Jatiluhung beuki reuwas jeung era ku Bah Ijan. Ret ka anakna. Nanyaan eta teh Ujang. Naan Pak, malah cekang Yuda gerek dijual ka Mang Kodir tukang ngadu hayam teh. Ya geuning aya lara dan ulah dingge ge hayu ah urang susul ka Mang Kodir. Dan bae ulah reuwas lagi kitu adatna. Baudak mah hayu enggak urang ka imah Mang Kodir. Cek Bah Ijan bangun teu sabar bisi hayamna kaburu diadukeun. Nyayu atuh Abah sugan we kaburu keneh. Tapi hapun dan anak kau lagi ngariweukeun ka Abah yeuh. Ki Jatiluhung banget ku era meni asa dipopokan kokotor ku anak anu dua. Jaga Abah ge geumbah ngan hayu bantuan nyusul ngarah puguh nanyaan tuang putra nu kitu pedade ada walain. Mun mangga. Nur. Laguan heula Kang Reka Imah Mang Kodirnya. Mangga, ngan kade ulah geta sarupateun barudak ulah diheurasan cing leuleuy bae. Susuganan we beunang keneh di lalempeng apana? Nya moal waka heuras. Geus kitu mah beral duanana miang ngajugjug ka Imah Mang Kodir. Ari Nur sih ngajajapkeun ku paneuteup bari nahan napas kawas anu seungah. Era jeung wirang ku tatangga. Sabab lain sakali kajadian gitu teh geus matak bosen nguruskeun. Tapi teu bisa magar kumaha kapaksa nahan parasaan narima kana naon-naon anu geus jadi milik manehna. Tuluy sasapu deui bari hatena teu weleh mikiran. Naha kudu kumaha? Ngawarah anakna anu dua deui. Sabab rupa-rupa cara geus digunakeun ari adat anakna anger teu robah beuki gede teh kalah ka beuki banel jeung mahiwal. Kacaturkeun Bah Ijan jeung Ki Jatiluhung. Kebat lumampah muruk ka Imah Mang Kodir. Tekung silila geus tepi kana dijug-jug ka sampak teh Mang Kodir keur dangdak dengdek we bari nyerenge. Leungeun katuhu ngusapan tonggong hayam jago anu anyar dibeli. Wagya ieu boga modal gede jigana kuatan ieu hayam teh. Diaduna moal burung hebat keun sia. Hayam si Junen teh moal burung eleh ku ieu mah. Puh jago sia. Kitu cek Mang Kodir bangun agul naker boga hayam anyar teh. Reg Bah Ijan jeung Ki Jatiluhung eureun tukangeun Mang Kodir. Sajongjongan mah melong nenyokeun anu keur ngomong sorangan bari ngomeh hayam jago. Bah Ijan tepi kagogodeg lantaran teu nyalahan geuning nyaan. Hayam manehna aya di Mang Kodir. Ret ka Ki Jatiluhung anu direret Surti. Samburasun. Pokna ayam nager. Gebeg Mang Kodir ngare nyagreuwas. Lantaran teu kanyahoan ti jauh na betujug-ujug aya anu sampurasun di tukang. Gilek malik ret ka sema atuh mani olohok. Aye gini Abah, gini Agan, maruli di mana teh? Atawi bade angkat ka marana yeuh? Cek Mang Kodir bari jung nangtung hayam jago dikelek kawas nu mung lesot. Mang Kodir, kaula teh ngahaja nepungan ka dieu. Nu maksudna tayarian rek maluruh hayam jago. Mun teu salah mah eta teh hayamna deh. Ki Jatiluhung langsung we kana pokona teu malapah gedang heula. Heuh sabab kasurung ku nafsu amek ka anakna. Hayam. Hayam kumaha gan? Hayam jagon dicekal ku Mang Kodir eta teh hayam ti mana? Cik terangkeun Mang. Ulah aya anu dikilungan, ulah rek disumput salindungkeun mun Mang Kodir teu nerangkeun anu sajujurna. Engke Mamang bakal kabaud dianggap panadah. Cek Ki Jatiluhung tanes naker. Atuh rada sieuneun Mang Kodir teh ret ka Bah Ijan direret geus teu sabar. Edah hayam jago di mana dieu? Nya nu kuring Bah.
Oh, nu maneh. Madak digegeuwe ku maneh oge. Tapi di mana ayalna? Munang meuli ti barudak karek dieu teh. Di budak jahat. Ti, iya. Munang kali ieu. Di saha? Sumun ti Tuang Putra yang Siliwata sareng Yudasara. Jawab Mang Kodir bari alangah elengeh kawas nu era. Da manehna ge sadar yen barang beulina teu apik sabab anu ditilikna lain batal haramna tapi nilik hayam anu dipikaresepna. Jigana teh rek ti mana meni ge teu dipikiran paduh hayam we. Anak itu mah teu salah deui. Pasti ieu teh hayam Mbah Ijan sok bikeun kana boga hakna. Pasrahkeun ka Mbah Ijan. Ceuk Ki Jati Luhung tanes. Hiss, moal. Piraku hayam meunang meuli kudu dibikeun teu pupuguh. Meunyi. Mang Kodir teu mikeun. Sabab manehna bogohin pisan ka hayam eta teh. Jaba meulina murah dinya puguh Ki Jati Luhung amekeun. Bet asa dilelece. Mun hayam teu dipasrahkeun kapaksa kaula rek lapor kan wajib. Mang Kodir rek didakwa jadi panadah nu ngajalanan ka barudak supaya malingan hayam jago. Rek pilih mana, mending masrahkeun hayam atawa mending unggah bari watangan. Har, nah make kitu mun nya ieu hayam meunang maling nu kudu ditewak mah bangsatna, lain kuringna. Ari bangsatna teh Tuang Putra. Nah, rarese teuing tewak we Tuang Putra. Pasti. Bakal ditewak ku kaula. Sakalian jeung maneh salaku panadah. Kitu ceuk Ki Jati Luhung. Mbah Ijan teu milu ngomong tapi amarahna mah dua kalieun Ki Jati Luhung. Sabab ku Mbah Ijan kahartieun. Sikap jeung talajak Mang Kodir teu bener, abong tukang ngadu. Teu mikirkeun kaamanan jeung katengtreman. Nu dipikir teh kauntungan pribadi wungkul. Aduh haok Mbah Ijan teh nyentak bari molotot. Kodir, rek dibikeun da dawa moal. Kitu ceuk Mbah Ijan malah peureupna ti buleud-buleud we. Mang Kodir mani ngajenghok kadenge kitu teh. Hatena rada murengkeud sabab geus apaleun. Mbah Ijan teh keur ngorana mah ahli maen po. Sahandeuna ayeuna ge aya keneh sesana mun geuleut teh mah lain lawaneun. Ulah kitu bah. Mang Kodir ngabelebeb sieun ku Mbah Ijan. Leungeuna rada ngalaper. Kadieukeun hayam aing atuh. Tapi duit kuring bah. Ya siapa aja benang di bawah badami. Aing gelain jalma gelo. Soal duit mah benang di badami kan. Ngan si lain kudu benang di bawah nyarita. Ulah mah wakar bisorangan. Ya kadia kan, ayam aing. Mbah Ijan beki galak dasar sarua resepna kana hayam. Hari-hari tadi rawat ku baturnya puguh we amek. Mang Kodir eleh deet kapaksa hayam jadi bikin ka Mbah Ijan. Geus kitu Mang Kodir melong ka Ki Jati Luhung. Teu ngomong tapi ku Ki Jati Luhung kahartieun. Mang Kodir terek menta duit nu geus dipake meuli hayam ka Ki Yuda jeung Ki Silawata. Urusan duit anu geus ku anak kaula. Sabar engke pasosore ku kaula dianterkeun ka dieu. Ngan kaula hayang nyaheula. Sakumaha duit anu geus ku anak kaula teh. Sabias engke we lah sareng Tuang Putra lah. Cek Mang Kodir teu wani terang-terangan. Manehna ge ngarasa rumasa yen geus milu dosa sabab tadi kungsi badami jeung Ki Silawata yen kudu neangan deui hayam jago sejena engke dibeuli ku manehna nu matak teu wani terang-terangan ka Ki Jati Luhung. Ya kajian nanti hari kita mahayu bah, balik. Mangga. Beral atuh dua nana mulang Mbah Ijan mah. Teu loba kahayang, teu loba komentar.
tujuanana ngan sarupa. Hayamna hayang kapi milik deui. Ayeuna geus kacangking hartina urusan maneh narengse. Soal Ki Jatiluhung jeung Mang Kodir mah teu rek pipiluin. Ke sakedap heula mitra, sakedap heula. Etang-etang reusnya, mun haduran oge kangge Ka Kevin. Aya nu parsen gadinya kaos teh Kevin. Mangga mitra urang teraskeun deui wae. Kitu kajadian anu dibalukarkeun ku Ki Silawata jeung Ki Yudasara. Mamawa teu bener ka kolot ngerageun ka indung bapa, ngarugikeun ka tatangga. Ki Jatiluhung kacida amekna keuheul kanu jadi anak. Boe eta keneh Ki Silawata jeung Ki Yudasara diteangan. Teu wudu rada pusing neangan budak dua teh. Tapi kacape mapai-mapai bari ditatanyakeun. Asa sore kare kapangi keur ngabaheuhay we di warung nu aya di sisi lemur. Ting palenyun udud aduh. Leutik-leutik masih geus bari Ki Udud. Beuteungna geus mutrik-trik kita tadi jarajan sakama-kama rasa maneh loba duit. Hasil ngajual hayam batur. Ki Jatiluhung teu buru-buru ngomong manggihan anakna teh ukur melong we bari gogodeg. Ari anakna nanya bapana datang teh teriuk-riuk kalah bangun reueus. Bumeh geus bisa neangan duit ku cara manehna sorangan. Pok Ki Silawata teh nyarita. Geuning bapa sumping mangga bilih palay ngaleut pa keun ku abdi mayar lamalah. Kitu pokna bari nunjuk kana kadaharan anu ngabarak dina meja. Barudak nanaonan maneh teh ngadon jajan di dieu. Ceuk bapana kalananya bari mencrong. Dada jiga turu naek nahan amarah. Naha ulahnya? Lain ulah, tapi kudu puguh jujutanana. Ulah mawa karep sorangan, geus. Ulah tamah deui, hayu urang buru-buru baralik. Mitra kaum dangu Ki Silawata jeung Ki Yudasara ngagugu, malah Ki Yudasara mah tuluy cengkat. Turun tina bangku panjang, nyamperkeun ka bapana. Ari Ki Silawata ngodok saku baju terus ngadeukeutan tukang warung. Ngomong sababaraha kecap cereng mayar urut jajan. Terus malik ka bapana. Aya naon di bumi, Pak? Hayu we gancangan aya picaritaeun. Kitu temal Ki Jatiluhung, najan amek sakumaha amekna ge teu wani ngedalkeun di dinya. Sabab bakal goreng balukarna. Ki Jatiluhung geus boga aturan sorangan sarta boga cara pikeun ngadidik nu jadi anak. Matak goreng akibatna lamun nyarekan anak hareupeun batur, batan hasil kalah matak namahan liwar. Nu matak amarahna ditahan terus ngajak balik ka anakna. Bijaksana dina kitu nya mitra, Ki Jatiluhung teh, tapi aya di urang anu sok getas harupateun. Anu jadi anak teh lamun aya kakeuheul di mana we nyarekanana teh. Komo bari jeung disiksa mah digebugan mah. Wah, dilayak mah kos lain ka anak sorangan we. Kos lain ka anak pribadi. Biwiwirangku sorangan. Gitu geuningnya. Mun eta mah ceuk dina dongeng eta mah da dina kieu mah moal aya. Gitu. Nu janten sepuhna deh lamun aya kakeuheul kana jadi anak, ajenting di mana teu dimeni. Asal boga kakeuheul kana jadi anak disiksa, dileyek mah, digebugan mah, hareupeun batur, hareupeun babaturanana. Kitu puguh we ka ituna teh moal aya ajen budak teh. Tapi eta mah dina dongeng, dina kieuna mah teu aya mitra, kekerasan terhadap anak teh teu aya. Mohon. Nu aya mah dina televisi. Aya geuning bejarannya. Alah pohara ya mitra. Bral atuh marulang bapana leumpang ti heula dituturkeun ku Ki Silawata jeung Ki Yudasara. Saja jalan ngobrol bangun gumira saeutik oge teu boga kahariwang. Komo sieun mah kalah atuh we asa aya anu mapageun. Ari Ki Jatiluhung sajeroning leumpang teh. Hatena mah ngagermet amek kan jadi anak teh. Tapi ditahan we da. Tapi hadeun ari kudu nyarekan di tengah jalan mah.
sanggeus anyog ka imahna, kalacat unggah ka tepas. Anakna nu dua nuturkeun kebat lalumpatan ka pawon tapi buru-buru dicalukan deui ku bapana. Atuh barudak teh baralik deui bari tingung polohok. Kaget tayoh nama dumeh bapana baeud wae kawas anu amek. Aya naon, Pak? Diuk, sok diuk. Sok dariuk. Jawabna atuh gek budak nu duaan teh dariuk panonna marolong ka bapana. Dengekeun kumaneh si Liwata oge Yudhasara. Kalakuan maneh teh kacida goreng patutna. Kahiji ngarugikeun ka batur, kaduana ngawiwirang ka kolot, katiluna matak cilaka ka dunya akhirat. Sabab teu akur jeung ajaran agama nu diagem ku urang. Maling, maok, madog atawa nyokot barang hak batur teu karana idin. Eta teh teu meunang. Matak doraka, matak dosa. Bapa teu hayang boga anak jadi bangsat. Leutik-leutik geus cilimit. Kumawani cocorokeut kana banda milik batur. Teu meunang eta teh. Sabab kalakuan anu panggoreng-gorengna. Mun keur leutik sok pulang paling geus dewasa jadi eueuh-eueuh. Pakokolot bakal jadi rampok grot. Mun geus kitu moal aya gunana hirup teh. Sabab bakal cilaka dunya akhirat. Ku papada manusia di pikang ewa, ku pangeran di benuan. Di akhir menang siksaan. Haram hukumna maling deh. Namada kawas. Temenang sekali-kali deh. Hidup duaan. Temenang gitu peta. Eta teh ngerakin kakolot sarta bakal nyerakakin karena diri. Mitra. Ujug-ujug gitu weh omongan Kijati Luhung deh. Lantaran kakeuheul geus ngagulung tita tadi keneh. Harita budal bekas kabeh ka anakna. Nyapuguh duanana geting polohok. Teu nyana bapana rek nyarita kitu. Jeung aneh deuih. Nah bapana bet nyahueun kana kalakuan manehna. Ki Silawata jeung Ki Yudhasara teu naremalan. Kalah silih reret jika anu silih tanya agin. Lila-lila Ki Silawata nyarita tanes. Masalah pasti ieu mah gara-gara si Bagus. Bapa moal terangin lamun teu dibejaan ku si Bagus. Hartina urang teh kena ku fitnah diadukeun ku si Bagus. Urang ajar, kudu diwarah anak-anakan eta. Kitu pokna kalah nyalahkeun si Bungsu. Bener Kang, masalah deui ieu mah pokal si Bagus. Anu hayang nyalahkeun ka urang. Kudu diwarah lah, Tuman. Ngomong naon sia teh si Liwata? Yudhasara. Dipapatahan deh kalah kanyalahkeun ka batur. Hayuh jawab heula pertanyaan ti aing. Naha rumasa geus maling hayam Bah Ijan? Teu Pak, henteu. Aduh. Geus wani ngabohong ka kolot. Dorakana sababaraha kali tikeleun sia. Tas maling terus ngabohong ka kolot. Montong kitu sia, ngaco. Nada henteu Pak. Teu ngajual hayam batur kuring mah Pak. Geus wani ngabohong. Abdi mah komo henteu pisan Pak. Cik Yudhasara deh, memang pasti gitu jawaban anak beleweng mah. Di mana ya bangsat wani ngaku? Can disiksa mah moal wakang ngaku jiga na. Ki Jati Luhung jadi nafsu. Asa dilelece kunu jadi anak. Sabab jelas pisan saeutik ge eueuh rasa kaduhung nu ngalangkang dina paroman anakna. Alah siga anu nangtang ka kolot. Ari henteu naon kudu diaku atuh Pak? Tadi Bah Ijan datang ka dieu. Laporan yen hayam jago ka meumeutna leungit tina paranye. Terus ditalungtik disusul ka Imah Mang Kodir. Etela hayamna aya di dinya. Ari ditanyakeun ka Mang Kodir eta hayam meunang meuli ti maneh duaan. Tayna geus moal bisa mungkir deui maneh duaan, geus maok hayam Bah Ijan ngawiwirang ka kolot ngerakeun inung jeung bapa. Bukti sajena maneh duaan ka pangih ku bapa keur nyaleuhak barang hakan di warung. Cik, gablek duit ti mana lamun lain hasil ngajual hayam? Mitra, dikitukeun mah ngahuleng duanana oge. Geus teu bisa ngabdeui. Da memang nya hayam meunang maok teh dijual ka Mang Kodir. Satuluyna ngadon jajan di warung saseubeuhna. Tapi najan geus kanyahuan oge, tetep teu aya kasadaran. Kalah amek ka si Bungsu, da cek pikiranana bapana teh moal ujug-ujug nyaho. Mun teu meunang katerangan tinu jadi adina. Tapi boh Si Liwata boh Yudhasara
harita mah tekedal ucap, ngan hatena ngagermet amek ka adina anu bungsu, ari ki jati luhung pok deui nyarita, aya sabaraha deui duit sesana. Ayo bijilkeun. Mangapa? Kisiliwata teu wani baha, tuluy ngodok saku bajuna bro duit receh sesajajan teh ditamrukeun dina meja hareupeun bapana. Sabaraha kabehna? Sabaraha nu beak? Kisiliwata jeung Ki Yudasara teu bariseun ngajawab. Sabab duit ti Mang Kodir teu dibilang heula tadi teh. Jajan ge teu diinget-inget deui. Rasa maneh keur loba teu mirosea lobana duit. Sabaraha hayu jawab? Oh deui, Pak. Sia, ngelakeun ka aing neuleu. Rek sakali-kali deui atau moal, hah? Moal, Pak. Ampun, moal deui-deui, Pak. Ayeuna urang init nepungan Mang Kodir. Duit ladang hayam pulangkeun deui teu meunang ngadahar barang haram. Matak daraga. Hayu init. Mitra kaum dangu, Ki Siliwata jeung Ki Yudasara teu bisa magar kumaha. Kapaksa duanana ge nurut kana kahayang bapana. Bral miang ngajug juga imah Mang Kodir. Dekung silila geus tepi kana dituju teu loba catur langsung nepikeun maksudna. Duit ladang hayam dibikeun deui ka Mang Kodir sarta teu poho Mang Kodir di wawadian supaya ulah sakali-kali deui ngolok barudak pikeun ngalakukeun kajahatan. Saenggeus rengse, Ki Jati Luhung amitan bari ngiringkeun anakna anu dua. Ki Jati Luhung meni gregeteun ari ras kulaku lampah ngejadi anak, bet ngerakeun ka kolot. Poe eta Ki Siliwata jeung Ki Yudasara kawas anu heueuh kapok. Teu wani loba omong tapi heuleut sapoe ti harita. Ki Jati Luhung ningalkeun imah. Aya pangabutuh ka tetanggaanna nu rada anggang. Di imah teh ngan aya tiluan. Nyatana Ki Siliwata jeung Ki Yudasara katut Ki Bagus. Ari Nursih keur kacai ngumahan parabot kotor. Nya di dieu waktuna Ki Siliwata namplokeun ka keuheul nu geus dikemu salila dua peuting. Yuda. Urang kungsi dicarekan ku bapa euy, menjadi sebabna taya deui Iwati si Bagus. Hayu urang warah supaya kapokeun euy. Kitu ceuk Ki Siliwata bari kakarot nahan amarah. Hayulah, satuju. Jawab adina. Harita keneh duanana ngadeukeutan ka Ki Bagus, nu harita keur anteng ngome anak ucing. Diusapan di papangku ngan teu diciuman we wungkul, bakat kunyaah ka anak ucing. Da memang kitu watekna Ki Bagus mah. Kaieu-kaieu teh ngan nyaah jeung nyaah bae. Sorog lanceuk nanu dua teting badegan ulak cangkeng bari morotot ka Ki Bagus. Hei Bagus, ngaku sia. Lamun teu ngaku dicabok ku aing. Ari akang tara bepugo ngomong teh ngaku naon. Ki Bagus kalah nanya bari melong sorot panon nemongkeun anu teuneung ludeung daya kasieun. Maneh nu geus pepeja ka bapa, yen aing ngajual hayam bajan, nya tawa henteu ha, ngaku sia. Teu rumasah. Mitra anta parah deui kalayang dampaleungeun Ki Siliwata deh ngalayang. Hiuk cebet. Keuna pisan kana pipi Ki Bagus koceak Ki Bagus teh ngoceak. Lantaran panyabok kacida tarikna. Tapi kageuneuk tapakna ge bakat ku tarik. Ampun Kang, ampun. Ampun 70 sia ditamah deui ku aing mah sia. Sia cebrod diteungeul puhu ceulina. Atuh Ki Bagus meni ngabangkieung awak nyangeyeng sirah liur. Keur kitu ditonjok dadana ku Ki Yudasara. Bakat ku tarik Ki Bagus teu bisa nyoara. Langsung ngudupung bari nyekelan dadana. Panon buncelik nahan ka nyeri, sungut calangap tapi teu aya soraan, beungeutna pias, mata kuatir. Hei, kojor sekalian sia. Kena-kena anak bungsu. Paguan pisan hayang kapuji wae sia. Make jeung kumawani ngalaporkeun. Ceuk Ki Siliwata bari lajag lejeg nulak cangkeng. Ki Yudasara nya kitu keneh sarua beungisna kanu bungsu mah. Dan puas Kang, kumaha keun deui nya? Lan majuna, talian leungeun jeung sukuna. Urang keum di balong euy. Heuh hayu mengpeung eueuh mah. Mitra kaum dangu, dasar budak bangkawarah jeung dalenges. Ka adi taya ras-rasan.
harita keneh ki bagus di laanan pakeanana. Ret-ret leungeun jeung sukuna di talian ku tamang. Menang adadak ngajamret tina tihang paranti moe pakean di laanan. Geus rengse nalian durug-dug ki bagus teh digusur kuduaan. Dibawa ka sisi balong. Ki bagus jejeritan menta tulung tapi teu diwaro. Kalah beki tarik ngagusurna. Untung balong teh teu pati jauh. Srog tepi kanu dituju. Teu anda parah deui ki bagus nugis menang ngaborogod digulingkeun ka balong. Juralit kujubar kerlep-kerlep. Ki bagus teuleum. Panona burial buncelik beungeutna buburingasan mata kuatir. Tapi lanceuk nanu duaan. Kalah salisirian bakat ku bunga. Hahaha, lo prasakeun sia bagus. Lebok ku sia balong teh tah. Itu tawa walas kanu comel mah sia. Pokna, sedengkeun Ki Yudasara luak lieuk. Lantaran ngadenge sora awewe anu ngajerewet. Ari breh nur sih lulumpatan bari ngewer samping. Rek nulungan si bungsu. Kang, mak kadieu. Ayo lompat. Mana, mana? Tuh, lompatan. Kadieu sia, kadieu. Ayo lompat. Balicet, berengbeng dua nana lalumpatan mani notog-notogin maneh. Sakilat geges tekanya huan, teing kamana lompatna, da palinder naker. Tekung silila jual nursih rawah ribih cerik, bakat kuatir ka anakna anu bungsu. Lantaran tadi teka ciri pisan basa keur diguling keunana. Untung kareret harita deh, datang piano dipake kumanehna tepati jauh, jeung taya tetangkalan anu ngahalangan. Aduh, toba teuing, dedeh teuing anakingna bet kabina-bina teuing nasib teh. Ku harianeun ari sisi lewata jeung Yudasara, kadulu teh bet asa kabina-bina, keun sia. Awas deuleuh moal dibere nyatu ku kami mah. Kitu cek Nursih gegeleneng ka anakna anu dua. Kituna teh bari tuluy ancurub ka balong neulungan Ki Bagus nu keur rorong heapan. Regeyeng dipangku kalacat di bawah hanyat kadarat, sok dituna tuluy tambang nadilaan, teu wudu rada hese, da gugup ongkoh tapi lila-lila mah teu burung beunang. Ki Bagus dijuralitkeun dicekal sukuna duanana, sirahna sinakahana golok-gok cai tina sungut jeung irung. Ki Bagus ngeberkes bersin. Geus kitu didiukeun lalaunan, panona burial buncelik amekanana kerep. Gusti Nu Maha Agung, dasar anak setan sisi lewata mah kadulur teh mani asa kabina-bina teuing. Nursih teu waleh gegeleneng, geus kitu regeyeng mangku Ki Bagus. Dibawa ka imah bari rawah riwih ceurik. Datang ka imah kop kana gayung terus nyuk cai tina gendong. Ki Bagus dimandian kalayan api. Geus rengse dibajuan deui sakumaha mistina. Ki Bagus can bisa ditanya. Ngalempreh teu empes-empes beungeutna sepa jiga mayit. Tapi aya keneh harepan. Daja jantung karasa keneh keketegan. Napasna oge lancar keneh. Tapi lamun teu kaburu kapangih mah duka teh deuing. Mitra kaum dangu. Heuleut 2 jam ti harita. Kurutak ki Jatiluhung datang. Atuh puguh meni ngajenghok barang nenyo anakna anu bungsu. Di ais kunur sih deh. Beungeutna sepak katenyo na bangun leuleus. Kunaon si bungsu di ais gitu gering. Okna bari melong. Cageur. Wah mitra. Hanya kal pisan. Waktosna kabujeng neng nong. Rupina cekap dugi ka diheula kangge dinten ayeuna. Hapunten samudaya kalepatan. Insya Allah enjing urang tepang dangu deui dina waktos anu biasa. Hatur nuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.